A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau madha yaumani lan lamun ngaliwat apa dina roro bila nafaqatin ora kalawan nafaqah, bila nafaqatin ora kalawan nafaqah, wa anfaqa asali salan nganapakahaken ya zawaj asalisa ing dina kang kaping 3, wa ajazalan apes ya zawaj ar-rabi'a ing dina kang kaping 4 banat, maka ngadegaken atau makan ruskeun ya zaujah. Wagila landan ucapakeun apa lapad tastanifu ngawiwitan bae ya zaujah. Walaha al-khuruju zamanal mahlati, lan iku wenang kadue zaujah utawi metu saking nyeredakeun litahsilin nafaqati, karena arah ngahasilkeun nafaqah, wa alaiha arruju'u lailan, lan iku wajib ingatas zaujah utawi babalik ing dalem bumi. Walau radiyat bi'isarihi lan lamun ridho iya marah wa ya zawjah kalawan musale zawj awana kahathu atawa nikah ya marahu ing zawj atawa nikah ya zawjahu ing zawj alimatan bi'isarihi hale kang weruh kalawan musale zawj alaha alfasku maka ikut tetep kedua, maka ikut nang kedua zaujah utawi ngabubar nikah ba'dahu ing dalam sahusana ridho, ba'dahu ing dalam sahusana ridho, walau radiyat bi'isari bil mahri pala, lamun ridho ya zawajah kalawan masala zawaj kalawan mas kawin mafala fala faskho, maka oranana pasah ikuna. Ya manawan ya, pertanyaan Pak Kiai, di perusahaan saya ada koperasi simpan pinjam. Setiap yang pinjam dikenakan biaya administrasi atau bunga sebesar 1% per bulan. Dengan keuntungan dari bunga tersebut setiap setahun sekali dibagikan ke semua anggota koperasi. Pertanyaannya, bagaimana hukumnya bunga tersebut menurut agama? Haram. Pertanyaan kedua, di kampung saya ada beberapa ustadz yang mendukung berdirinya gereja. Ustadz itu sering menjadi imam atau khotib Jumat di masjid, dan sekarang gereja itu sudah berdiri megah di daerah Serpong. Pertanyaannya, bagaimana sholat kita kalau ustadz tersebut menjadi imam atau khotib? Sah apa tidak menurut agama? Atunya ngadukung narido apa henteu, namun nyana ngadukung narido atau murtad kudu maca 2 kalimat syahadat deui. Namun nyana teu maca 2 kalimat syahadat atau jadi imamna urang sarua jeung ngamakmum kancek atuh anu murtad kitu bae tah mah. Geus lamun eta imam ka masjid cekelan heula ku kabehan syahadat teh sia. Syahadat, cakaing syahadat menteu dikampak saguaing. Itu kuduna rada kerasan saeutik masyarakat ka ustad potongan 2 tak kitu mah tuh.
ulah diantepkeun sorban bagua lalede ai gereja ditandatangan tampiling habek ustad ka situ prak ngaji di dia kajen nya kena nyongkuk habek ulah dukang dukung nu kitu lah ustad mah kecuali lurah camat maksudnya sekalian ka neraka gitu ustad batunya naonan dukang dukung nu kitu lah kuduna ge ustad menentang cenah demokrasi hoho tama ulah ka ustad ka ditulos ke pengurus negara yang teu nyawa ka hitut bau nya namanya cek nya mah hitut teh seungit jadi itu mas ulah ka ustad minta dukungan ka ustad mun majelis taklim silahkan mushola silahkan masjid gereja mah lain bagian kula teh kaditu minimal ke RT kaditu tinggal RT we bingung ka lurah kaditu cek lurah teh transaksina sabaraha duit dia geus ojol nya nama akidah jeung duit jeung mobil ai ustad mah teu pantes ustad mah tukang ngaluhurkeun agama Allah ai prak ngizinan ka gitu anu ngahinakeun ka agama urang ulah ustad mah ulah kikituan cenah teu dibere duit kajeun moal kebal hirup di dunia pararaeh ke ge tanggung jawabna di akhirat kumaha eta ustad mana ustad na coba ingeng deuleu irungna coba ka dieu aduh insyaallah lah tapi di Serpong aja nyaraho aing ka ustad di dinya mah pasti nage nu leutik teh awakna kan nah olah pokoknya nu leutik nu irungna mancung da kan nah jasa aing pokoknya moal jauh ti dinya pokoknya meureun tapi na ajar aing nyawanan bae urang neruskeun pangaosan urang mengenai tentang pembubaran nikah. Musani walau yaumani bila nafaqatin wa anfaqa salisa wa jazara bi'abanat Zaid boga pamajikan sarwiti matangga jeung sarwiti teges aya bangsa 5 genep bulana ablah dia di PHK nya di Gajah Tunggalna di PHK ibrak di PHK na malum atuh negara geus zalim make aturanana aturan sangeunahna we padahal digawe teh aya 15 tahunna tapi bareng keluar teu dibere pesangon bahkan gaji anu 3 bulan ka tukang teu dibayar kitulah keberadaan negara urang cerik letik buruh marakyat pejabat mah dasina makin harerang jeung makin panjang bae kancingna ge hurung herang luar biasa patuna ge masyaallah cacing ge teu daek mudah-mudahan kena hileud ateul jeritan rakyat dihandap bayangkeun 10 tahun 15 tahun keluar dengan begitu saja gaji nage kadang 6 bulan tidak terbayar endeka sahanya na bebejana bingung ku teh anu tanggung jawab lurah lain bagianana camat lain bagianana datang ka gitu DPR ngan mempersulit permasalahan hungkul deka mana datangna anu geus pugu aya ketua buruhna pagon bae orenganan nyana ngetuaan teh lain deuk memperjuangkeun urang orang deuk milu dahar di dinya loba anu salaladar we geus meureun bagian kula sakieu teh saeutik teh rakyat nu kararitu apa nyahoeun henteu si bupati kitu tah
apanya henteu wali kota gubernur rakyat teh careurik kos kitu tah encan mayar kontrakan encan bayar kreditan ngredit ongkos teh budak tolo deui macam-macam Masya Allah. Nah ieu Ki Zaid rumah tangga barang di PHK teh kesulitan ngojek eueuh motorna ngenekan endahan tinggalin ku mobil angkot lain urusan batur awak soranang naga tinggalin ku supir beres jadi kenekos gitu duit teu boga otomatis begitu balik sore ka imah ditanya ku sarwiti Kang poe ieu napakah mana duh pugu kagak ieu poe ieu mah teu boga teu hasil ieu lain ngojek di mana cenah ngenekan sewa jeung batur tinggalin aduh atuh kumaha poe ieu mah teu bisa atuh teu masalah poe eta teu bisa tanyanan ngan apakah isuk berangkat deui Ki Zaid teh neangan napakah geus puluntang palanting ka dieu ka ditu ge tetep bae poe kadua teu bisa nganapakahan deui bae beja ka pamajikanna poe ieu ge mit deui mit teu bisa napakah tah pamajikanna geus mikiran we 3 poe aing pokona mah ngalaporkeun we bubar pernikahan. Emangna naon gitu teu dibere dahar cek gana awas ka 3 poe teu mere apakah rata aing mah kokona ka kejaksaan geus siap-siap bae geus nyen proposal dek rapa nya sarwiti barang poe ka 3 ditanya aya napakah poe alhamdulillah aya meunang tas saleter nang di mana tuh ulah loba omong pokona mah boga nang maling pokona ulah loba omong penting maneh mah dina pakahan bisa teh poe ka 3 mah ngana pakahan yes poe ka 4 berangkat deui mencari deui ternyata poos deui bae poe ka 4 teh poos budak kuari mah teu nyaho ka poos budak kuari mah teu nyaho ka poos baheula papan ku kolot teh lamun deuk ngalasimeut pangitikna teh sok bake ieu mimitina naon kadang-kadang mais manggang morogo poos mais manggang morogo poos lamun tungtungna poos tetep sia cenah poos mah moal meunangan kolot baheula tah mantep ge sia hirup banding baheula cek aing kuduna dina naon manggang di manggang geus mais manggang morogo poos ka dituna teh asal di manggang kadungtun panjang keneh ka ditu teu bae di manggang tah abeh menangan bae set bae geus neang ka ditu kaleuweung tetep teu meunang eta manggang tapi eta kolot baheula hitung-hitungan hebat eta asal manggang bae atuh meunangan bae mun poos bae sapoe budak mah pangitika ieu mah teu meunang 2 poe teu meunang sok digrogeun ku makolot ka dieu spesial pan teu meunangan bae batu mah botol geus minum deui coba bae pangitikna ka dieu sok mangitung mais manggang morogo poos mais manggang poos teu sia mah teu bebeja ka emak ya poos ya tah eta poos tah ieu mah nyurahkeun poos baheula bernostalgia baheula eta. Nah, poean ka 4 poos, tak ngarti kuari mah. Oh, poos teh horeng kosong. Nah, poean kadua hiji 2 teu bisa mere napakah 2 poe berturut-turut teu bisa mere napakah poe ka 3 kabeneran bisa mere napakah poe ka 4 teu bisa mere napakah ta ieu jang nyesarwiti ieu kumaha eta tah apakah memang manehanana ngamimitian ieu ngamimitian poos teu mere napakah apakah neruskeun hitungan eta bae cek di dieu walau maboyauman lamun ngaliwat 2 poe bila napakotin tanpa mere napakah hiji 2 teu mere napakah
wan faqo asalisa poean katilu mere nafkah aibrak wa ajaza arabia poean kaopat teu bisa mere nafkah banat neruskeun hitungan poena tidinya bae ulah ngamimitian deui. Yo, jadi berarti engkenyana bisa ngalaporkeun permasalahanana rapak ka KUA atau ka kejaksaan dengan dasar tidak memberikan nafkah. Tuh kos itu. Di mana tami beda eta bana teh ti poean kaopat eta poean kaopat teu bisa ja poean kahiji poean kadua mah geus batal ku poean katilu. Poe kahiji poe kadua teu bisa mere nafkah batal ku poe katilu. Kuai tinggal poe kaopat anu teu bisa tinggal dua poe deui berarti poe kaopat teu bisa poe kalima teu bisa poe kagenep teu bisa rapa bubar pertikahan bisa kulantaran teu bisa mere nafkah. Mantake komo eta hiji awewe urang Subang ditikah ku urang Korea asup isa urang Koreana wari bangkrut perusahaan Koreana tanpa pamit jana leng balik buat ting di Jakarta buat kumaha meureun nu jelas mah dihitung-hitung teges aya 7 bulanna ieu teh teu aya kontek-kontek kadanan apakah mah SMS ge eueuh ta eta teh rapa ka KUA atawa ka kejaksaan minta dibubarkeun pertikahan lantaran ieu eueuh kabar berita dengan dasar tidak memberikan nafkah tapi tetap diurang mah kesulitan bae ta kos kitu teh. Kos kitu teh kesulitan bae. Sedengkeun nu endek ngawin geus antri sakumaha nu ngambesan. Ieu teh berkat pan ieu cenah lumayan urut Korea ieu ceuk cenah ya. Tah, tungtung mah kawin kanu sejen pannyana teh teu bisa lantaran terikat ku pertikahan jeung Korea. Sedengkeun kebutuhan biologis atuh luar biasa, nya dahar sungut luhur, nya sungut handap. Tah, sedengkeun urang Korea na teu puguh di mana ayana lapor ka kejaksaan diapilainkeun sakalina tak diterima laporanana harus ada nu di luar mah naon cenah eta nya bongan siang ajina di luar pokona ieu we pokona tah aduh masyaallah. Tuh gitulah negara urang ye hayang nyaho kabok brokanana pelebah dieu ge bisa kitu hese teu saeutik nu careuk apa aya jalan keluarna teh kiai urusan kos kitu kecilna kumaha nyieun muhakam sakumaha nikah bisa nyieun muhakam ngabubarkeun pertikahan ge bisa nyieun muhakam datang ka Kiai Muhammad. Waalaikumsalam Ki. Ulah, ya di imah. Aya Ki mah teh loka mana? Henteu ka kecamatan. Aya aing sih ka kecamatan naon je moe lain naon lain. Sia mawa naon eta? Jeruk asem ya. Yang di penggolan tah aya jeruk eta doang cenah. Penggolan dinya. Itu sia meulina si di ieu ngahutang sakieu ge. Naon ya. Bubarkeun pertikahan ya rekian muhakam bisa teh kos kitu teh kecil sebenarnya kecil lagi kecil tadi eueuh nu teu beres mun urang make agama make kitab mah ngeunaheun biasa aya naon sarwiti duh kula ieu geus ditinggalkeun ku salaki urang Korea geus 7 bulan eueuh apakah zahir jeung batin aju kula teu kawin deui pan teu bisa lantaran atuh ieu kitu terikat ku pertikahan atuh lapor ka kejaksaan saya 1.500 kali mah saking amboh aya terakhir tadi terima ngan kudu kieu atuh kieu bae si anak teh lain sakieukeun aju gua teu bitu boga cenah kula aya ukuran sakitu mah ieu mah darurat jasa juk kula nekian muhakam bae ka Pak Kiai oh geus atuh sia ngomong gade
Pak Kiai Muhammad detik ieu kula ngajadikeun muhakam ka Pak Kiai jang ngabubarkeun pertikahan kula jeung salaki kula anu salaki kula ieu geus teu mere napakah zahir jeung batin. Geus tah kula narima jadi muhakam. Ku ari menta pamuhakam. Ku ari mah geus lain Pak Kiai Muhammad deui pamuhakam. Saya lapor kepada Pak Muhakam bahwa suami saya orang Korea telah meninggalkan saya selama 7 bulan, tidak memberikan nafkah. Pan jadi malah ayo tuh saya ngomong, pan tadi saya lihat orang siku Pak, ya panjang Pak Muhakam itu. Selama 7 bulan saya tidak diberikan nafkah. Dengan demikian saya melaporkan kepada Bapak Muhakam untuk diputuskan, untuk dibubarkan pertikahan saya. Saya atas nama Pak Muhakam yang telah dibentuk oleh Anda dengan disogok jeruk hasum. Ulah dituturkeun ka nu kituna dika disebut deui aing mah ku Pak Muhakam aing lalagan tah mah. Bahwa dengan berdasarkan laporan dari Serwiti, laporan lisan disertai dengan laporan tertulis dan disaksikan oleh 2 saksi, Soleh dan Masluh. Nah, maka laporannya telah saya terima dan sekaligus pertikahannya saya bubarkan. Geus bubar. Ngitung idah tadi dinyata. Jadi kahesean ieu keur carita ngaji, mah keur carita ngaji supaya nyararaho tah babari. Kos kitu ngan sing hade ulah salah nyieun muhakam ke tukang beca dijieun muhakam sia teh. Kudu nyaho ka hukum. Tah ieu mantak pentingna di lembur kudu aya nu ngarti ge abe ulah hese-hese. Terus cek Kiai Muhammadna, setelah 3 kali sucian kamu harus lapor lagi ke sini. Ada apa Pak Kiai? Aing nu ngawinna. Siap Caki Sarwiti, siap, sangat siap. Geus pokona mah tama kecil geus babari geus Pak Kiai tah mah kos kitu mah. Tah, jadi geus sakalian ku aing dihukuman sia. Aing nu ngamuhakaman, aing nu ngahukuman geus tanggung jawab aing geus pokona mah. Ngeunah handphone beres tah urusan tah kos kitu. Tinggal cek pamajikanna deui sia jeung muhakam ha. Galedeg sing gledger. Taya keur carita hukum teh ternyata horeng mun urang nyaho mah babari kabeh ge. Jakabehan ge geus nyaraho hese so teh dipersulit ngahaja dijadikeun ladang. Eta lah anu ngajadikeun kesulitan. Wakil cek sakaol matas tani punyi Sarwiti teh kudu ngamimitian deui ngitung dengan apakahanana jang supaya ngasahkeun pembubaran pertikahan teh teu meunang ngalanjutkeun anu tadi kuari mah kudu ngamimitian deui bae lantaran eta mah geus batal nu 2 poe batal ku nu sapoe ku katilu nu kaopat ge ieu teh termasuk kana can bisa dihitung kuari geus kudu ngamimitian deui bae ngitung mun geus tidinya 3 poe teu bisa maka meunang Sarwiti ngabubarkeun pertikahanana lantaran litadarruriha madarat ni Sarwiti teh ku gara-gara teu aya napakah. Jadi berarti lamun yu'addi ila dararin azim teu meunang sedengkeun qaedahna ge kos di ditu ad-darar yuzal. Mantak ad-darurat tubihul mahzurat. Mantak eueukeun darurat teh. Jadi eta kan kesulitan di Sarwiti teh kos kitu teh ieu aing pan jelema. Manuk ge manuk di urusan, di kurungan, di paraban, di caian pan aing ieu jelema ieu nu ngurusan ieu aing teh ieu. Nah nu mantak jang berlindungna adalah ke pemerintah. Pemerintahna kudu ngabentuk jang ngaberesan soal pertikahan. Mantak mun kula jadi bupatina, gas kukula mah dibentuk per kecamatan khusus paranti urusan pertikahan tek bengek mimiti nikahna datang ka tolakna datang ka pembubaranna datang ka urusan apakahna aing geus kabentuk geus pokona mah. Mun jadi bupati gas pokona mah beda ti negara-negara nu sejen. Asana moal kebel aing jadi bupati.
moal itu sabulan dilengserkeun asana tah eta teh tah ngeunaheun mun aya nu ngurusan kos kitu tinggal di tol DPR na sabaraha kursi ayo cieun perda ayo gara urusan apakah tah urusan pasah pemurang pernikahan dan lain sebagainya di Indonesia numpuk nu mantak ka belah dieuna aju awewe teh atuh ditinggalkeun ku salakina di urusan ku nagara henteu dina nalika ngurusan kudu make biaya sakitu gedena sedengkeun didesek ku dituntut ku kebutuhan lah akhirna mah geus boga salaki los nikah deui nu daekeun nikah zina tah lamun nyana sampikeun ka loba kesulitan madarat ngaranna haju ngalakukeun perzinahan nu pangheulana ditanya ketua KUA eta tah ketuana aju ka anak buahna kabeh aju cek nya teh pan kula mah nuturkeun di luhurna menteri agamana ditanya ke menteri agama sia laporan teh ka RT henteu atawa enggeus geus RT teh dae ka RT sabondor royat mah teh mah tiba pokolot datang ka incu ngerebek kabeh ka neraka atuh aya nu zinah teh lantaran teh diuruskeun pas kitu Masya Allah tak kuari mah disarwiti teh belang bentong ieu teh ieu dina pakahanana 2 poe teu napakah sapoe napakah kadang 2 poe teu napakah sapoe napakah 2 poe teu napakah sapoe napakah nalika henteu mere napakah teh meunang henteu kaluar walahal khuruju zamanal mahlati menang kanya sarwiti keluar dina zaman ngadagoan napakah litahsilin napakah karena ikan ngahasilkeun napakah cak nya sarwiti ngadagoan salaki ieu mere napakah hese bae geus aing mah pokona mah deuk keluar mencari menang kanya sarwiti keluar ti imah kulantaran teu dibere napakah ku salakina dalam rangka neangan apakah komo boga anakna usaha pamajikanana jaga hirupan dirina jeung anakna tak eta teh meunang teu nusus henteu nusus teh mun ku salakina dibere napakah salakina teu becus bere napakah geus meunang kaluar usaha ngan wa alaiha arju'u lailan wajib kanya sarwiti ti penting mah tetep balik di penting mah tetep aya balik maksudna naon ti penting mah beusi salakina butuh butuh naon nangkep emang menang 2 kaol berang mah otomatis teu menang nya sarwiti nahan tina susukaan berang mah eta mah kabeh mutlak mah seluruh mazhab lamun Ki Zaid teh bisa bere napakah ka Nyi Sarwiti sapoe 2 poe ai praktek berang teh hayang sasonoan nonsen tidak bisa dong napakah dulu baru saya buka celana teu bisa tuh cek Nyi Sarwiti ai henteu mere napakah mah eta teu doraka tah Nyi Sarwiti teh Nyi Sarwiti teh doraka embung di alap suka ku Ki Zaid sebagai salakina lamun teu mere napakah tapi lamun peuting mah peuting Ki Zaid hayang noel tuah bae iya teu pan urang suami istri ge teu napakah ge padi mah peuting pan peuting mah lain waktu dahar mah pan beurang atuh beurang ai peuting beurang teh dibere mah iya atuh pokona mah waktu dahar teu dibere tayang sadar pan aing ngaji baheula ayo sih ada kemana lompat sih ya ai penting mah lain waktu dahar waktu hees tak iya aing teh hayang dibaturan ku si hees tak eta lamun Nyi Sarwiti penting teu mere doraka geus pokona mah kanu teu bisa mere napakah penting bae lah datangna lah cek sakala tetep bae berang penting teu bisa artinya meunang Nyi Sarwiti nahan tina dialep suka sanajan ti peuting tetep bae menang nahan dialep suka selamat can dibere nafaqah tuh walau radiyat bi isari falal fasku ba'dahu sarwiti
rumah tangga jeung Ki Zaid kuari Nyi Sarwiti Nyi Ki Zaid miskin teu bisa mere napakah sapoe teu napakah 2 poe teu napakah 3 poe teu napakah lantaran gede duriat cek urang wetan mah kacinta teh gede kene ridho we Nyi Sarwiti tanya ku Ki Zaid wit jaka kamu teh bisa mere napakah ya ayeuna oh cintaku tetap utuh tidak akan tergoyahkan walaupun badai datang waduh jangan pun badai andai kata tsunami pun tetap cintaku padamu utuh. Pokoknya mah orang sehidup semati cek Nyi Sarwiti teh aduh tiis amat cek Ki Zaid ngeunah diboga pemajikan kos ya saminggu bebeja deui cek Ki Zaid teh wit jaka ka mah ijan biasa bernapakah ulah loba omong pokona mah gara mencari baik kula mah ridho jasa sanajan teh dinapakahan kamari kula geus ngomong sanajan badai sanajan tsunami angin beliung misalnya datang tetep kula mah andai kata aya hileud bulu gitu tetep ridho kula mah oh sia ku mulya-mulya teh Sarwiti ih atupan kula teh cinta deuleu surat nu pertama teh pan aya keneh kuari ge dijadikeun mukjizat eta cinta oh sia luhur teh eta ngomong jadikeun mustika ku kula teh di minyak bisikan lantaran ieu surat lain lalagaan di luhur dage berlayang tak bersayap berjalan tak berkaki waduh jurig da baca nu kitu mah datanglah sepucuk surat ke pangkuan waduh teh teringat kadinya urang keur cicintaan menteklah kakarak napakah sabigu bae maka kula maridho bae mulia amat yes ya barang geus 15 bae mah teu kuat cek Sarwiti ridho bae atuh awak aing koru ieu aduh tablah dia ieu geus mulai ditanya manyun wit cintamu mana alah cinta napakah geus mulai geus urang Cikupa teh sungutna kaleng rombeng mah lele mulai kuari mah geus jejebris bae Nyi Sarwiti teh tuntutanana lain soal cinta lain soal cinta teh cinta tapi ieu betung tuh bisa disampaikan butuh kana napakah nah si Sarwiti teh dinapakahan ku Ki Zaid selama seminggu 2 minggu tetep bae ridho kuari teh bisa dibangbalerkeun menta dibubarkeun sabada ridho menang atawa henteu walau rodiyat lamun ridho Nyi Sarwiti bi'isarikum miskina salakina yana Ki Zaid teu bisa mere napakah bi'isariye palahal pas kubadahu menang ka Nyi Sarwiti ngabubarkeun pertikahan sabada ridho saminggu ridho 2 minggu ridho atawa kabelah ditu memreut sabulan mah ridho bae 2 bulan ridho bae biasana awewe mah kitu tah geus 3 bulan ridho keneh ka 4 bulan mah kakara tuntutanna dikaluarkeun nah kuari sabada ridho nuntut supaya dibubarkeun pertikahan dengan dasar tidak diberikan napakah meunang jadi ridho mah ridho kuari mah nuntut napakah lain deui sebab ku ridho ge teu gugur ieu Sarwiti ridho teh dinapakahan geus 2 bulan kuari bisa ieu mere napakah eta nu 2 bulan tetep bae teu gugur ku sebab ridho wajib dikodoan tah nu manten teh lamun aya jelema nyandung haju teu mere napakah kanu kolot teh ha tah mah geus geura modar we tah mah lalaki kos kitu mah geus mun teu dikerekep ku malaikat zabaniyah do bage deuleukeun gula sambarangan aya njot-njotanana doang Masya Allah ini apakah teu bisa geus mah anak urusan unggal pengkolan ayo coba tah eta teh nu nyararan nu kitu tah jajawaraan jawara bener mah nya mah napakana sok bener ieu ieu mah nu jajawaraan nu setengah main jawarana jawara bener mah ngomong naon sia napakah teh leuwih jawara bener mah sanajan sia teu diesan tah napakah mah tah napakah eta jawara bener nu kos kitu ngaranna
nya mah hayang sohor doang bahwa pemajikan aing mah leuwih ti hiji 5 pemajikan loba teuing atuh 5 mah opak teh jawara tanu kos kitu napakana terus ieu nu setengah main nu oplo mah ai kasohor hayang boga pamajikan 2 jeung 3 tapi teu mampu nganapakahan geura modar sia cukup jang ngrebekeun sia kos kitu bae gen sedeng bae pokona mah lamun teu percaya geura modar geus sia ti heula ge aing mah engke bae heula pandeuring Masya Allah berarti ngade bab napakoh besi urang aduh hanas ting hanas desa pira karasana perkoreng tuntutan na gede jasa di akhirat teh Masya Allah atau nyisarwiti di deketan ku Ki Zaid ditanya ku Ki Zaid aya jalinan asmara cinta melalui SMS itu tadi nama waduh menang di Citra malam minggu aya di dinya teh gitu jagung bakar menang beres tidak hubungan lah kulantaran hubungan geus aya 2 bulanna amprok nanya nyisarwiti dek bebeneran teu ieu gawin kula dia tuh bebeneran atuh geura lamar kula ai kakak mah ngalamar mah babari bae ngan kakak encat digawe jadi teu mampu mayar napakah engkena ka ditu ai abah ya kan abah ge sarua deui lah geus kolot urusanna jadi kakak ai cinta mah cinta bae siap mah siap bae ngan can bisa digawe kakak kualantaran kitu moal bisa mayar napakah talamun ridho bae atuh siap geus teu naonna kula mah asal dikawin bae teh mah napakah mah engke kumaha engke bae tuh gitu. Jadi nyahueun nyisarwiti teh ka calon suami nu ngaran Zaid bahwa Ki Zaid teh digawe berarti miskin kadituna teu bakal bisa mere napakah tah kuari ridho berarti Ki Zaid teh ngawin nyisarwiti dikawin ku Ki Zaid walaupun miskin teu bisa mere napakah tetep bae ridho sabada ridho mungkin sebulan mungkin 2 bulan hayang dibubarkeun pertikahan anak menang apa henteu nah ieu walau nakahathu lamun nyisarwiti nikah ka Ki Zaid alimatan bari nyaho biisarihi kana miskinna Ki Zaid jata tadina ge geus pasini ieu jeung ngabejakeun Ki Zaid bahwa Ki Zaid teh can digawe nu jelas bakal moal bisa mere napakah nyahoan waktu nikah teh keberadaan Ki Zaid miskin ridho berarti tata ditikah kuno miskin kabelah dia teu kuat hayang dibubarkeun menang apa henteu falah al fasqu ba'dahu menang ka nyisarwiti rapa dengan dasar teu dibere napakah sanajan tadina nyaho menang bae hayang dibubarkeun pertikah pagi Pak pagi siapa ini saya Sarwiti Cikupa Pasar waduh ada apa lapor Pak bahwa saya punya suami bernama Zaid orang Pasar Kemis terus dia tidak bisa memberikan napakah selama 2 bulan dengan demikian tuntutan saya mohon dibubarkan pertikahan saya dengan suami saya yang bernama Zaid saya terima laporan Anda nanti saya panggil dulu Zaid panggil Zaid tak siapa ini Zaid ya betul punya istri orang Cikupa ya namanya siapa Sarwiti betul apa tidak kamu tidak memberikan napakah selama 2 bulan? Betul. Kenapa kamu tidak bisa memberikan napakah? Sarwitinya juga ridho Pak. Ridoin atau ridoun siapa ngomong? Itu dia aja sukain sama saya. Sukain siapa aku masih ngomong. Jadi dia emang nggak apa-apa. Emang dari awal juga saya udah bilang bahwa saya itu nggak kerja. Kok dia mau aja? Berarti kan dia udah suka sama saya. Emang lu saya kampung Melayu belah sono. Pantesan lu ngomongnya begitu. Iya, kebelah sononya Miing. Oh iya, lu tetangga sama Miing. Terus ngomong lu begitu. Ya udah, ini apa masalahnya? Ini masalahnya istri kamu nuntut supaya dibubarkan pertikahannya dengan kamu. Kok begitu? Kan dia tahu waktu nikah saya juga miskin. Kok sekarang dia pengen dibubarkan? Dia apa saya sih yang blon? Atau lu belum punya perasaan apa? Kayaknya saya ini yang blon.
artinya sanajan waktu nikahnya pamajikan anak bahwa dirinya miskin ridho mungkin seminggu 2 minggu sebulan 2 bulan belah ditunda mungkin 1 tahun ditunda terido diberi napakah menang baik minta pembubaran lantaran soal napakah mas selama rumah tangga wajib baik kajen kuku mahage ridho tetap wajib napakah terido mau wajib baik napakah wayana sakitu tetap baik ketika pemajikan embung diteruskan rumah tangga lantaran ente diberi napakah menang baik apa ingin ya lamun bangsa naib ngararaji bab kos ye rarapi hasana di Indonesia ya. Walau radiyat bi sarihi bil mahri mafala lamun sarwiti do kalawan miskina skizayat diana suamina bil mahri karena mas kawin fala paswa temenang bubar pertikahanana lain deui apakah jeung mas kawin Zaid hubungan jeung Sarwiti sanggeusna hubungan ku ari Sarwiti minta kepastian bang apa kita kan hubungan udah ada 2 bulan 3 bulannya iya ya saya kan minta kepastian namanya juga barang dagangan kan kalau abang enggak kan saya mau jual lagi sama yang lain. Aduh. Abo budak sakumaha surabi. Iya ya, makanya saya meminta kepastian aja. Kalau udah kepastian kan kita janji kapan waktu yang ditentukannya gitu kan. Kata orang tua dulu juga katanya kalau kerbau itu kan harus dikaluhin. Kalau orang makan harus dibasahin. Basahin, iya basahin. Lu emang dari mana lu? Cengareng saya. Kebo mah kudu dikaluhan, tanda aya nu boga teh kos kitu teh. Geus bisa ditungtun ka mana bae lantaran aya kaluhanana. Geus lamun jelema mah kudu ku basa. Tah eta teh ngabasakeun. Endeuh apa henteu kudu jelas. Canggeus endut iraha tak eta teh nu dicekel munding mah kaluhanana jelema mah nu dicekel omonganana kitulah cekolot baheula nah zaman kuari mah kebo geus teu dikaluhan komo jelema omonganana aduh ambalaya geus ambalaya di Cikupa geus nu bisa dipercaya omonganana isuk lain sore lain beuh awewe nu rareuneuh loba korban janji korban janji geus ceurik bae mamawa beudeng. Neng, kenapa nangis? Enggak ada yang tanggung jawab. Emang kenapa? Ini perut udah 5 bulan. Kerjaan siapa? Abang Heri. Ya tadinya janjinya muluk bener, janji sama saya sampai saya menyerahkan apa yang ada di diri saya. Karena kata dia kalau tidak diserahkan nanti saya tidak akan mengawini kamu demi utuhnya jalinan cinta supaya dia mau ngawin saya atuh nangkarak aja. Udah tolol jasa si Sarwiti goblok jasa. Eta nu korban kos kitu teh di Cikupa teh ambalaya. Nu eueuh teh akan di pasar Kemis doang. Istimewa di pasar Kemis mana pokokna mah geus eueuh bae di pasar Kemis. Secara redih aja kula kuari dulu awewe teh karena itu we asal geus ngumuringis bae ya potongan dicandung ieu mah ya sebab rada kolot saeutik bener bae kula jadi nu ngora cenah kiai aju teu balik-balik salaki kula meureun dicarekan kuno kolot taman deuk dicarekan deuk teu atuh balik bae cenah sakali mah sebab ieu pan buatannya na lain buatannya na duaan atuh heueuh eta asal lu ceurik we geus jauh ka dieu ya budak ge ieu mah ditinggalkeun bebene kajen kumaha ge bener bae geus tilok nyalahan neng kenapa nangis aduh ini udah 3 bulan terus tapi nggak ada yang tanggung jawab tenang ada santri di sini serinya nah emangnya naon dibikin ka santri kos gitu wah tuh santri mah barang antik bisa dibikin ke sembarangan gitu atuh kajenting nih umur 80 tahun beres daripada dibikin kalau kos gitu cak santri sial nu beres ini
itu tuh beres itu beres. Nah kuari mah kieu janji lah Ki Zahid jeung Sarwiti dek ngawin ngan bebeja Ki Zahidna nih kalau soal mau ngawin mah saya siap emang cinta beneran sama Neng waktunya pokoknya asal Neng siap udah kapan aja jangan-jangan siap jam 2 malam abang mah siap. Waduh kok beneran cuman abang nggak bisa ngasih mas kawin nggak bisa ngasih mas kawin jangan-jangan emas besi juga nggak bisa. Ya kagak punya mau bagaimana tuh uang kagak punya emas apalagi itu emas kan suka dikasih kata emas ya karena dari Brebes aja ini emasnya sakopeah ini mah dah ini jelas mah teu bisa mayar mas kawin demi keutuhan cinta mak caknya Sarwiti nggak apa-apalah saya nggak dimas kawinin juga nanti bagaimana pertikahannya udah kulhu aja 3 kali. Beneran nih, bener. Waduh, mantap atuh, mantap. Udah jangan 3, 7 juga mau atuh. Ya, jadilah pertikahan. Tek ditikahkeun ku bapana. Nyi Sarwiti teh anakna ditikahkeun ka Ki Zahid di mas kawinan ku kulhu 3. Teu bagus teh sing ade. Nya sing ade ye besi aya nu perkawinan, mas kawina kulhu hayang kadenge hebat teu bagus. Ku atakah teu bagus teh kos kitu teh. Teu bagus jadi mah jadi ngan teu bagus kesel atuh salakina cek walina teh kula nikahkeun ganjang ditikahkeun kana kula kalawan mas kawin atakah sugro jeung kubro waduh eta pan lamun encan digawean teu meunang kawin pan eta maca kulhu atuh kulhu mah kulhu ipan imah ngacung eta teu beres banget kulhu eta kumaha bismillah kulhu Allahu ahad Allah pegel cangkeng kulhu Allah lain cangkeng-cangkeng teh ngatuluin pegel teu bagus tetep bae nu bagus nama mas paling utama nama kebelah dituna saman harga atawa benda-benda ibakeur carita sama sah bae lantaran Kangjeng Nabi Adam nikah ka Nyi Siti Hawa baheula pertama pertikahan di mas kawinana ku maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dah kuari Ki Zahid nikah ka Nyi Sarwiti lantaran susah jasa ujang pakai mas kawin maka di mas kawinan kukul hutilu berarti ridho Nyi Sarwiti teh dikawin ku Ki Zahid teu di mas kawinan ku barang ku benda ku duit ya nek kukul hubae ridho nyao ridho jadi pertikahan anak sabulan 2 bulan kuari Nyi Sarwiti minta pembubaran pertikahan lantaran teu bisa mere mas kawin ku emas atau ku duit atau ku perak teu bisa tamah soal mas kawin mah jabongan tata dina ridho. Oh nu mantak wala radiyat lamun Nyi Sarwiti ridho suka bi insarihi ku miskin Ki Zahid sebagai suami nabil mahri kana mas kawin teu bisaeun mayar mas kawin ku bener nyahoon tarina pala pas kok teu bisa pembubaran nikah tamah jatah tadina ge nyaho ieu oh wala pas kok wallahu a'lam.